Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana sampurasun. Mapenak deui sareng Bapak Yanwar Yusuf dina pelajaran basa Sunda khususna kanggo kelas 12 SMA Full Day Al Muhajirin. Dina pertemuan ayeuna insyaallah urang bakal ngalajengkeun atawa urang nambahan deui masih ngeunaan materi folklor tos dibahas. Nah, sadajan dikawitan mangga kanggo hidup sadayana dipersiapkan buku catatanna margi Kang Senan nya salian tinuliskeun di channel YouTube Bapak di kolom komentar hidup oge kedah ngirimkeun bukti catatan dina materi anu dijelaskeun dina pertemuan ayeuna. Mangga kanggo urang kawitan wae ayeuna janten mangga disiapkeun buku catatanna. Oke, nah minggu kamari ya penjelasan materi bahasa Sunda nembe ka papasingan folklor. Tapi dina papasingan folklor teu acan ku Bapak dijelaskeun secara terperinci naon wae sih contoh-contohna anu lebet kana papasingan folklor. Nah ya, Bapak ngemutan deui sakedik nya minggu kamari yen papasingan folklor atawa jenis-jenis folklor teh nyaeta aya 3. Kahiji folklor lisan, kadua setengah lisan, anu katilu folklor non lisan. Nah, jadi aya 3 nya jenis-jenis folklor teh. Nah, ayeuna ku Bapak bakal dibahas hiji-hiji naon wae sih contoh-contohna. Oke. Anu kahiji nyaeta folklor lisan. Nah, naon wae sih contoh-contoh anu kalebet kana folklor lisan? Anu kahiji nyaeta aya anu disebut carita prosa rakyat. Nah ya, anu kahiji carita prosa rakyat. Contohna naon? Contohna dongeng ya. Anu kadua aya puisi rakyat. Puisi rakyat contohna nyata mantra, carita pantun, wawacan jeung sajabana. Anu katilu aya basa rakyat. Nah, basa rakyat naon contohna? Contohna nyata dialek atawa logat dina unggal daerah nu aya dina Jawa Barat nya. Contoh misalnya logat Purwakarta nya dina nyariosna jeung logat Karawang pasti bakal beda. Nah, eta teh lebet kana bahasa rakyatnya. Terus aya deui ungkara tradisional. Nah, naon contohna? Contohna nyata aya babasan, paribasa nya, mamanis basa jeung sajabana. Anu salajengna nyaeta patalekan tradisional nya. Contohna naon? Contohna sisindiran jeung tatarucingan nya. Terus aya oge nu salajengna lalaguan rakyat. Lalaguan rakyat contohna kawih nya, tembang, terus kakawihan barudak nya, lalaguan gondang nya, lalaguan calung nya, kawih sawer nya jeung sajabana. Nah eta contoh-contoh folklor lisan. Anu kadua nyaeta folklor setengah lisan. Nah, naon wae sih anu lebet kana folklor setengah lisan ieu nya? Anu kahiji aya contohna nyaeta sistem kepercayaan rakyat. Ya, contohna nyata kaulinan jeung hiburan rakyatnya atawa pagelaran rakyat. Contohna naon? Contohna gending karesmen nya, wayang golek nya, terus aya sandiwara atawa drama, aya oge reog nya, aya calung, longser jeung sajabana nya. Anu kadua asik dina setengah lisan nyaeta tari-tarian rakyat. Nah ya, tari-tarian rakyat contohna naon? Anu paling naon ku urang ka ieu lah ya, misalnya teh jaipongan ya, atawa topeng nya, atawa ronggeng. Nah eta tari-tarian rakyat. Anu katilu aya oge adat atawa tradisi rakyat. Contoh misalnya tatanen nya, pepelakan, terus panen, terus aya moro nya, moro di leuweung gitu ya. Aya ngariksa nya, ngariksa kandungan nya, kekandungan, aya nyunatan nya, kawinan, ruwatan jeung sajabana. Terus salajengna aya oge pesta atawa hajat rakyat. Nah, contohna naon? Contohna hajat buka jeung seren taun. Nah ya, terus aya oge hajat laut nya, hajat bumi ya, mubur sura jeung sajabana. Jadi ari pesta atawa hajat rakyat mah leuwihkeun ka misalna teh tradisi-tradisi
ngucapkeun syukur lamun misalnya hasil tanena berhasil atau misalnya anu di lautna misalnya tangkapan laukna teh seueur, nah karek bisa ngalaksanakeun hajat rakyat. Nah eta contoh folklore setengah lisan ya. Anu katilu aya folklore non lisan. Nah dina folklore non lisan ieu dibagi jadi dua jenis ya. Aya folklore material jeung aya folklore non material. Nah ya, naon wae sih contoh folklore non material? Nah nya kahiji aya arsitektur rakyat jeung seni kerajinan. Ya contohna misalnya anyaman, patung nya cocokan jeung sajabana ya. Arsitektur rakyat naon? Ya misalnya leuwihkeun kana bangunan-bangunan ya, bangunan-bangunan. Terus anu kadua aya pakaya jeung rarangken perhiasan ya. Contohna naon? Aya kabaya, kampret, totopong nya, kanderon, giwang, kongkorong jeung sajabana. Terus anu katilu aya ubar-ubar tradisional ya, jeung dahareun jeung inumeun tradisional ya. Contohna naon? Ubar-ubaran tradisional ya misalnya jamu misalnya tanya atawa dadaunan anu bisa dijadikeun ubar nya. Terus namun dahareun jeung inumeun contohna naon? Wah seueur pisan nya di Jawa Barat ieu dahareun jeung inumeun nya tradisional seueur. Contohna we ya aya opak nya, ranginang, aya bajigur ya jeung sajabana. Nah, terus salajengna masih dina folklore material aya anu berupa alat-alat nya, alat-alat musiknya di dia contohna naon? Kecapi, suling, angklung nya, calung jeung sajabana. Aya di pakakas nya jeung pakarang nya. Pakakas jeung pakarang teh nyaeta alat-alat bangunan lah nya. Contohna aya nyiru nya, aya bedog, aya pacul ya, terus aya naon deui linggis jeung sajabana itu ya. Aya alat tatanen. Nah ya anu salajengna nyaeta alat tatanen. Nah alat tatanen contohna naon? Contohna pacul ya, parang, wuluku, garu, kored, bedog jeung sajabana nya. Nah eta contoh folklore material ya. Terus anu terakhir masih dina jenis folklore non lisan nya, nu kaduana nyata folklore non material. Nah naon sih contohna folklore non material? Nah nu kaasup kana folklore non material teh nyaeta bahasa isyarat. Nah ya naon contohna sih bahasa isyarat Pak? Contohna misalnya ngaheot ya, lamun hidup ngaheot nempo misalnya awewe anu geulis. Nah ya biasana urang sok refleksnya lalaki teh pasti ngalakukeun ngaheot gitu ya. Nah ya eta teh merupakan bahasa isyarat. Terus misalnya aya deui ya nya anu ngacungkeun indung leungeun atawa peureub. Nah ya meurepan. Nah ya hidup meurepan. Nah eta mangrupakeun bahasa isyarat. Atawa gideg ya misalnya maneh anu maling lain. Nah terus gideg. Nah itu teh mangrupakeun bahasa isyarat. Jeung anu terakhir anu kaasup kana folklore non material nyaeta laras musik. Nah ya laras musik contohna naon? Aya laras salendro nya, aya pelog, dedagungan, madenda jeung sajabana. Nah eta panginten jenis-jenis folklore nya anu aya di urang nya nyaeta kabagi tilu nya sakali deui jenis folklore teh. Kahiji folklore lisan, kadua folklore setengah lisan, anu katilu nyaeta folklore non lisannya. Sakali deui tong hilap ditulisnya naon wae contoh-contoh anu kalebet kana jenis-jenis folklore tadi. Nah kitu panginten kanggo pertemuan dina pertemuan ayeuna. Hapunten bilih aya kalepatan dina pangucapan yang sajabana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.